yang dingin. Waktu terus berlalu, pencari surga manusia berkarat. Tidak akan cukup dicuci ibadah bumi. Raihlah ibadah di langitmu. Ketuklah pintunya saat orang terbuai mimpi, saat lupa janji-janjinya. Sucikan hatimu di sepertiga malam, rasakan pencatat amal-amalmu. Mudah-mudahan naon rupi anu diwatakeun cing ajengkeun saksi engke di jaung anu jadi amin ya Allah. Atuh sakitu pangten ti simpuri sakali deui ngahaturkeun nuhun lakat kabingahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.